Semoga ilmu yang bermanfaat ini, pahalanya terus mengalir kepada almarhum Al-Maghfurullah Kiai Haji Sezen Zainal Abidin Basul Ashab Radhiyallahu Anhu, dan semoga keluarga beliau, putra-putri keturunannya, dijadikan soleh dan soleha. Al-Fatihah. Ayuh asalik. Jadi hayang mabrur haji. Haji mabrur mah eta mah jurnal. Sok jurnalnya disebut noy. Kumpulan nilai-nilai. Ningari olimpiade. Tina renang menang emas 2, perunggu 3. Segitu ning ahmet ta. Jurnal tungtungna. Itu disebutkan haji mabrur jurnal. Anak jurnal poin-poin-poin aku udah mabrur-mabrur. Lah, talbiyah mabruroh. Di orangnya kalau kasok nyebut kia ya omeken. Ah, ini soknya leneng wai jelamatnya. Suami istri reka Mekah. Suami Udin memajikan Iis biasa langanan. Ulu ibu-ibu na rebuh geunae marasakmun. Hadirin sekalian, hari ini kita berkumpul dalam rangka walimatus safar Bapak Udin dan Ibu Iis. Semoga Bapak Udin menjadi haji mabrur, Bu Iis menjadi hajah mabruroh. Eta teh kadenge kunu bodoh mah geunaheun, salah gede eta. Kalimah kanyahoan teu nanyakeun heula ka ajengan. La mabrur mah lain sifat jelemana. Sifat hajina kalimat mabrur mah. Tingali aya. Hajjun. Nulisna ha jim jim sidah jadi hajjun. Nu disifatan mabrur dina ngomong mah etana. Jadi hajjul mabrur. Mun jelema na make alif hajjun. Tak sok disebutkan bab haji teh al-hajj. Da eta teh budaya deui budaya Indonesia, Malaysia, Brunei geus sok kitu. Di Timur Tengah mah istilah eta kitab-kitab denyo. Imam Ghazali disusun oleh Syekh Al-Hajj Ghazali. Imam Syafi'i, Haji Syafi'i. Iya, ya supaya paham ya, paham. Mana syariat, mana budaya. Eta mah taktik Indonesia supaya jelema nu geus naik haji ulah jeblos-jeblos teuing kana dosa, maka tak dipake Bapak Haji supaya sugan engke moenya haji-haji kudu neraka kadinya alahan. Malaysia haji dipake Brunei. Di Timur Tengah enggak ada, Bos. Dasa bener nama nyata tuh. Ieu mentak kudu rada daek ke ulin kana grog teh lah cukurang ge. Aya we. Bersih bersih setik setik. Saya sabenerna ari haji teh naon? Jelema nu rek ngalaksanakeun ibadah haji ngaranna hajjun. Hajja teh kosoda. Hajja kosoda. Aina hajjata, Anda mau kemana? Hajjatu ila suq, ana rek indit ka pasar. Hajjatu ay qasadtu. Mandak di Mekah, can usum haji. Urang geus datang ka Mekah. Cek urang ditu, ya haj tuh. Hei jelema nu rek ngalaksanakeun ibadah haji. Ya haj. Awewe gini sok hajah fauk, hajah fauk. Cek urang dieu nu bodo. Lah, pamajikan saha di fauk euy. Awewe kaluhur, awewe kaluhur. Hajah fauk. Ya hajrik, ya hajrik. Cek goblok sih aing disebut torek. Et haji ieu jalan, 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 jalan mawa cai. Mun cek urang panas, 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 panas gitu.
Nah itu nyebutnya yahadrik, yahadrik. Torek-torek bebalus. Ah, ayo datang ke ditu mah, wah aturan, wah tidio, wah siga beres, sote. Ragu, pacar latrek datang ke ditu mah. Lamun rek make pikih sabener-bener na cep pikih na ge geus boro-boro cep tasawuf ting sabar siki mah nusah cep eceskeun sebab pembimbing haji ti dia gegedena ngarala duit intir sarabat sarabat teh lain lain hayang amba berurkeun jelema matak ana mah teu pake kap teu pati kapake ge anu jadi pembimbing haji pan ngomongna sok ieu manehanna pan kacarwea ku anu kajabat ti heula kan depakna adi ana haji cepi sok nanyakeun wa aya waktos wa kanggo ngarahkeun para haji gae daek mah ngadengekeun aing ngomong haji da ngobrongkong geung haji jeung ana mah pikamakeun batur bae suara seiki anu sacep pikih komo cep tasahau balik ti Mina kudu bada duhur ti isuk geus ngabrik. Ah, ngan ada gongke cenah ka macet-macet hareudeung we na aja ngebalang geus teh teh. Da teu make elmu setan kitu mesti salebrut para rungkuh. Kudu bijakeun mah a tak cek ana persiapan haji teh tarbun Islam. Nu opat di handap penahan. Yah. Anje. Tadi talbiahna kitu. Hayo urang geus bisa maca talbiyah maca lapat talbiyah mah geus bisa geus jadi insan mulabbi acan manusia nu geus kamar ka awakna ge koret keneh bedegong keneh kedul keneh can can mabrur talbiyah talbiyahna aja beberapa tawafna mabrur mah lain perkara nu ngawang-ngawang teuing atuh di langit aya ilmu na aya rumus kabaca akhlak mah meni meni asa can pati ngadenge nurangkeun haji rada kieu meusan heuh pake idohna pake ana tutulibin pake ihyana pake hikamna sirul asror geraheg jadi unsur tata negara unsur sosiologi unsur ekonomi unsur kalbu kabeh terpadu dina haji. Dengan kata lain haji teh kieu. Salat apel harian, Jumat apel mingguan gitu. Haji apel internasional. Tahunan Idul Fitri apel tahunan lokal. Sabenerna pisan di mana-mana musim ai dina khutbah Jum'ah kamari ge eta teh pengarahan mingguan gitu. Sang jubir mengarahkan, sang imam memperhatikan, tedayuhna yo kahoyong Allahna kitu. Tak kuat teu panjang rasa Allah teh rahasia Allah. Kahoyong Allah teh kumaha teh? Dengan harian apel harian, sapoe 5 kali bayangkeun apel pasukan elit model nang eta. Tentara apelna kudu 5 kali eta geus pasukan elit. Kusabab pasukan Allah, apelna ge salat berjamaah 5 kali. Beres salat taklim. Selalu ada pengarahan, pengarahan, pengarahan. Dicek siapa yang sakit, siapa yang bermasalah, siapa yang tertembak dan kena muncul. Saha nu ngagebrus, saha nu dihakan gajah, saha nu digegel buaya. Sang imam teta, imam masjid deui, imam masjid teh imam salat Allahu Akbar. Bodo teuing aya makmum eueuh mah nyuruntul eh. Penting mah wing honor surudut deui wae. Lain lain kana jihad berasna otak teh. Agama keur eusi peujit. Halal halal ngan ecek-ecek kelasna. Pakuli ngaranna. Tong hayang jadi anak buah nabi sia kitu dan nabi mah lain kuli. Ittabi'u ma la yasalkum ajr. Jadi aya kuli agama, aya penegak agama. Terserah Anda mau pilih mana. Rasakeun ku diri sorangan. Ya. Tas talbiyah urang geser kana ihram we langsung. Rek umroh keur haji tah rek umroh bungkul tah pasti kudu aya ihram.
ihram rupa baju kudu bodas. Awewe nutupan orat lalaki mah ngan dua helai, dua helai. Temenang make nu dimaksud dijahit lain ulah aya jahitan pisan, lain dapan eta ge anuk lebar teh dijahit sisina teh. Maksud jahitan teh dibentuk-bentuk potongan untuk kebesaran gagayaan itu. Cing ngarti prinsipna aing ngaji-ngaji pikih medok teuing hugalak dana taku ka batur. Geraha ke lamun ente ka Mekah, loba mualim tukang ngatur. Jadi cekitap. Kanyahoan di dieuna teu gaul. Datang ka ditu teh pikih jebret. Itu bisa iya aya teh benang teh ka ditu teu meunang teh jaitan. Kuna kudu rawing sisina. Temenang sote dibentuk dijieun potongan dijahit dalam arti kitu. Baju kebesaran, kagagahan, kagayaan. Eueuh. Atuh naon eusina teh hayang mabrur ihramna tong mabruroh. Sakali dia tadi. Bapak haji, ibu haji tong disipatan ku mabrur. Semoga ibu dan bapak hajinya mabrur. Lalaki haj, awewe hajah, pagawaianna hajun. Jadi semoga haji ibu Iis menjadi haji mabrur. Lain kieu, semoga menjadi hajah mabruroh jadi sifat awewe nah. Dob ta odob, odob odob. Aing sok teu hayang nyanyung-nyanyung belek kitu. Lain bodona nama bodona mah bisa dihampura legegna geus buh salah asa bener wae dipertahankeun. Yah di kalangan ikhwan TKN mun syariatna anak tarang ngalongok Jakarta bareto aya seorang ustad sarjana rada gagayaan meureunan ti dayuhna mah ai lalaki disebutna ikhwan ari awewe ditambahan ku taknis jadi ikhwanat. Para ikhwan dan ikhwanat. Aduh, cek urang teh. Ah, tungtungna ulah di jebret hareupeun mah nya. Salah euy. Eta kalakuan urang sok hayang kitu teh. Kasempetan mebeutkeun batur di dinya supaya kanyahoan aing jago kalakuan mualim jebret dan kitu ngaran. Surudut deui wae. Surudut teh kelompok neangan hahakaneun lah. Cerudu teh kalimat. Wuh, lamun eta dipake cager urang mau jadi jelema teu cerut. Ketika kuring ceramah di lain waktu. Makasih, kita semua punya istilah ikhwan. Jangan salah. Anu satorekat disebut saihwan, nu teu satorekat disebut lain ikhwan. Gagabah eta. Innamal mu'minuna ikhwat. Sakabeh nu beriman dulur kabeh oge. Sok aya ta ima bumi ikhwan ima sanes aja. Aduh eta malaikat di mana teh babasaan teh mun bade ima ikhwan tekin ima ikhwan fil iman kita ikhwan sa iman ya ikhwan sa tarekat ya ihwan sa guru lamun teu diomekeun ku jelema belet ieu saha ngomek da teu warani pan nyahadban mursyid teh batur teh. Hei ajangan jajan kuwani. Mane sing nyaho di tiap lembaga termasuk perusahaan, politik atau apapun ada yang disebut staf ahli. Naon cenah? Nyaho tukang staf ahli teh. Teu nyaho deui. Ya bupati, pangluhurna pangkat bupati di daerah. Tapi keur ngagawean jeung mikir teu kabeh ilmu ayana sirah bupati. Henteu. Aya staf ahli urusan minyak ahli minyak, urusan listrik ahli listrik, urusan cai ahli cai. Itulah staf. Jadi ilmuna leuwih ti bupati di bidang eta. Tugasna ngagunakeun ilmuna keur ngagali sumber daya alam supaya masyarakat maju ku bidangna. Mursyid ge kitu kagungan staf ahli. Ya loba nu teu ngarti ya.
dianggap mursid teh sagagalana kakurangan. Saliwat masih gak ngagungkan padahal membetkan. Lain ngagungkan lah menyebutkan, guru abdi mah teu aya kakirang. Da sia teh nyaho kakurangan anak. Kabeh ge jelema mah iwati rasul aya kakurangan anak. Rasul ge aya kakurangan anak. Oh, da makhluk da jelema. Punten-punten, pajajen mah staf ahli. Jelema nu boga keahlian khusus. Mantaku guru mursid ditarik, urus ieu euy. Cukup kalimatna benahan. Pangbenahankeun euy ku ilmu maneh kitu. Benahan organisasina, benahan keilmuanana. Ruhna mah urusan guru mursid. Sirah ieu mah tangkurak. Pengetahuan ilmu bagian staf ahli. Itu loba nu teu ngarti. Matak Pak Jenderal Sukria ngagunakeun istilah pembantu khusus alias staf ahli di bidang sosial dan tos. Ihram. Naon simbolna ihram? Ihram bersihkeun kalbu maneh. Tidak sakabeh penyakit kalbu. Badan maneh can ihram, batin maneh keur diihramkeun. Tiap tasyahud la ilaha illallah. La ilaha illallah. Tiap detuk, detik, denyut, dikir, denyut jantung, Allahu Allah. Allahu Allah. Allahu Allah. Eta keur ihram eta. Ihram batin. Ieu kitabna ieu. Henteu rampa-rimpi ajeng anjeun ngomongna kita da geus kakuasai pan uing nu nerjemahkeunana 24 pasalanana. Toharatu syariah, toharatu thariqah, bersuci syariat, bersuci thariqah, wudu adus syariat, wudu adus thariqah. Syariat ku cai, ieu ku dzikir, cai na teh dzikir. Alat pensucina, sikolahna. Kulisain sikolatun wa sikolatul qalbi dzikrullah. Salat syariat, salat tarekat, salat syariat Ka'bahna itu batu. Yang hareupna ka dinya sararea. Urang mustaqbil aqib, yang hareup ka kul lon ngalir saeutik. Sah teu salat yang hareup ka wetan? Sah. Henteu meunang sote di dieu. Aye di Mesir mah da mun ka kulon kalah mustaqbilal Eropa, mustaqbilal Inggris. Di kulon ka wetan, nu ti wetan ka kulon, nu ti kaler, nu ti kidul. Nah, di Madinah salat yang hareup ka mana? Yang hareup ka kidul. Matak askar rada pusingan yang hareupan budak ieu. Pan urang ditu Wahabi. Jarah di makam Rasul, teu meunang menta ka Rasul, teu meunang ngangkat lengan ka makam Rasul. Mun maneh kieu di makam Rasul beletak haram. Jejen teu bodo. Kumaha carana? Jarahna ti belah kaler cicingna. Ti belah kaler, ieu makam Rasul. Urang ti belah kaler tadi raudah ti ditu. Eh tidinya ti sesompang alusupah. Panjadinya hareup ka kidul ieu makam Rasul di ditu. Ka'bah di Mekah urang nyareup ka ditu leh kiblat ketujuh makam Rasul ketujuh kieu we urang Allahumma inna nas'aluka wa nujubut haram da lain keur menta ka makam ka ditu lamun ti belah kaler dianggapna ka makam lain ka Ka'bah gua siasatin los kitu haram-haram aing nya hoseu belek mesantren di mana sih tong sok eleleh teuing tah. Jadi ahli sunnah wa jamaah, jadi ahli tasawuf teh meuni beye. Kararoeung sika batur nu bener, batur nu keur ngaco nya. Insyaallah urang nu keur bener. Pajajan berani ngomong beye. Rek kumaha teu wani atuh. Kelompok-kelompok nu ahli tasawuf saya boga pertanyaan. Apa pertanyaan Pajajan? Bisa nyeun wali teh sia?
tebecus dan teboga resep. Aduh gelajar berang puasa peting ibadah terus-terusan ngante boga mursid maneh eueuh nu sarua jeung kareta api eksekutif eueuh cacantolan teh dihebat-hebat ge nganti ka alam mulki teh melekbak balik deui tak tedaekeun meunang ge Islam ku kelompok gede bangus bisa sorongot teh ieu nya nyalahkeun ka batur meni siga tasawuf nu anyar heula mana kitab ieu jeung bijil Wahabi. Wahabi mah tahun 1700 dititah Inggris kitu ge supaya ngaruntuhkeun khilafah Islam mentak Hizbut Tahrir aya teh beber geng hayang ngadirikeun deui khilafah Islam teh panagih eta da nyaho dirajetkeun jadi nagara lalemet Islam teh ari Rusia ngurus nagara loba urang jadi lalemet arah babari nenesna geus dipecah-pecahkeun jadi nagara lalemet tinesan hiji-hiji Irak, Afghanistan, Libya, Tunisia. Eta mah teh kudu ngarti siasat mah eta mah geus politik busuk. Butuh minyak penting nama. Di mana-mana engke minyak bumi beak, minyak ti Arab geus beak, minyak manehna weuteuh keneh. Modar-modar mati sama peduli teuing. Aduh ajeng anta ngomong kitu da inget tiba lagi kieu. Teu pindah bileumpangan tiba lagi. Kapake syukur teu paduli. Nya. Teu boga dunungan manusia deukeut teu boga dunungan deukeut Allah. Eta mah atasan ya tertib organisasi we teh mah nyebut atasan. Da atasan ge ku aing ditakrel mun aing kudu legeg bobo bae. Jeung ajejen teh bawahan anu ditakrel ku aing huluna segede kumaha ya mun aing atasan dewek. Dan ingat ngomong manitah dewek di dewek deh. Nita ngebahas dek deh inu dititah. Nanti kapedah teculangung weh tengelengkahan sote ke atasan. Kudu eces kemana emang ngomong teh. Kamari konferensi. Namun anrek main. Di tangan gitu. Tapi anak lain hayang nukit. Sahawe nu mingpin. Nu penting kumah tau rap. Daek cicing sahana pun batur daek. Sana aja anak nyaho ya saluhuran teh. Ilmu nama terbatas, kemampuan anak terbatas. Hagan bae nu kitu. Di Surya Layana daek cicing anak pun. Jenderal Taka, Kang Enyen dan lain-lain semuhun. Aikeur ngomong ning hoh. Ngomong hareupeun sararea. Hadirin, saya bersama atasan saya. Tapi syukurna mah kudek dikit teteh. Dan saya jadi beliau akan menyampaikan pemikiran-pemikiran yang luar biasa. Insyaallah tidak ada kesalahan. Coret tetangga jangan. Saluhureun teh kurang teh papatan. Ya, diri. Cing bisa kikituan. Lain bunglon teteh lain bunglon. Kode etik organisasi. Naon cenah? Punten jelema nu teu biasa berorganisasi mah teu bisa kitu teh. Mun nanya patur teh mapa teh. Anu geus biasa organisasi mah di mana we posisina? Dicongo jadi. Maneh kudu jadi naon? Maneh mun jadi halep main bola teh dibelah tukang. Tapi nyaho yeuh nu kahareup goreng patut cokorna, sikat teh di dieu bolana. Deus asup ka ditu. Kikuk. Loba kitu di urang. Gas. Jadi tadi ihram teh naon? Sucikan batin. Tembuskan diri padamu Rabbi. Oni tadi teh oni tah. Ngaji. Oni kerawat. Nah, dulur. Jadi ihramna kitu, kakarek ihram maneh mabrur. Bade jadi haji mabrur. Bade jadi haji mabrur. Entong salah. Dengekeun atuh panjang haji pan ulah ceuk urang ge lain jelema mabrur mah. Bade janten hajah mabruroh.
Entong, tidak salah ngomong nage. Hoyong haji mabrur. Ibu hoyong jadi haji mabrur. Pancen mabrur roh ibu mah. Nyata salah. Gusti Kementerian Agama di pusat datang ngomong di daerah kitu ngomongna. Ameng kana grog atuh gerak. Da moal di pentakulian ngabengkel moal. Asok rada lege geser di kana mah da takabur kana bedegong mah ibadah. Ulah sateu takabur kana tawadu. Ieu jelema salah tapi bedegong dagor. Supaya leungit bedegongna. Tah. Tuluy naon deuna euy? Tawaf, umroh tu ayat umroh, ihram tawaf. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Kumahanya tawaf yang mabrur. Pangku kitu kawahna gotong ka dieu, engke dianggap kampanye partai anu pun. Pan geningnya aigeus usum kampanye mah jelema teh silih gorengkeun dalil teh lain pareng nanyarkeun bener pareng ngusurukeun batur. Cek P3 ka Golkar. Awas hadirin. Al-Qur'an jelas ngan nyatakeun wala taqroba hadhihi syajarata fatakuna minal zalimin. Lu deket-deket kana tangka, jadinya teu loba juriga, dolim sok ka dijam. Atau anak buah nada bodoh deh ho akor. Waduh cek jur kam Golkar kumaha aing nenyok seta. Alam taro kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam yaj'al kaidahum fi tadzil wa arsala alaihim tayron ababil. Manusa-manusa nu wani nyolok Ka'bah ngancurkeun Ka'bah anak buah Abraha tadi. Cek PDI lebok sih diadu dua nana. Cek PDI diserang dua nana tadi. Golkar ulah wala takrub hadis sejarah. Kadinya alam taro kaipa. Pak Allah buka biasa bil-bil. Atu cek P3 jeng cek Golkar. Awas. Inna Allah ya marukum antad bahu bakoroh. Cing nyahu ay sapi makudu dipuncit. Kata ajengan apal. Pan aing tukang gitu bareto. Tuhnya ejeng mantan manan hawan teh genah. Anak baheula da kudu kikituan harita mah kitu-kitu we dek ngawaro we. Burak Gusti. Sing ulah ka neraka kikituan beh. Geus ah. Naon sabenerna ihram teh? Kikituan mah tawaf, kikituan mah hampurannya. Sae sae sae. Pikih terpenuhi, pikih terpenuhi. Balik ti ditu malah boga dongengkeun. Tawaf. Tawaf nguriling, 7 kuriling. Pertanyaan di Ka'bah. Engkau adalah suamiku dan aku adalah istrimu. Ini malam pertama. Kenapa yang ditowel bujurku saja? Kamu ini silakan surudut. Cek Ka'bah batu. Aing we di kurilingan hayo. Ayo rahasia aingan tadi korehkan kusia. Naon rahasia aing. Ka'bah nu ayana diri mana. Jadi tawaf anu mabrur di ditu awak ngurilingan Ka'bah. Lepas ti ditu jeung didinya keneh jeung geus leupasna kalbu teu jauh tinu boga Ka'bah. Tong lila teuing ti kamaot we kituna mabrur. Memeh maot kungsi teu kitu mabrurna eureun. Ya mabrurna bisa leungit omean deui bisa kitu. Servis mabrur. Urang lagi eksotiknya, kedai lagi eksotik, kenae, minang mana? Ngadengnya penjelasan nukir, syukur mun minang, baru karek ayana, karek ayana, we waktu nomor, dah urang ge karek beh dia nyaho nukir mah, si gana we aing nyaho tiba hula, tanya, urang geser dia aja deh, tas tawab tulis, wukuf, naon hasilnya wukuf, cicing, wukuf. Tek babacaan pek henteu pek sebenar. Sunat dibarengan ku babacaan. Wah, loloban ngawar hangkung, nyaritakeun cacim bonteng.
lah ngabarangkongkeun piminantuan segala rupa. Malah cebrek we pop mie biasa roti dicoyokeun kana biasa we sibuk kanggo ibadah tapi da da pentingna mah wukuf teh cici. Kumaha hayang mabrur wukuf adep ina depan kalbu urang wukuf cicing di payunan Gusti Allah salamina berhubungan tadi papayun-payun jeung Gusti wukuf. Geus mabrur euy mun wukuf geus kitu encan jumroh maneh mabrur can jumroh. Alah naon jumroh tepiran dengan batu maledog dohirna kitu. Naon atuh jerona rahasiana maledog muni tarik jubrin Allahu Akbar kang tarik-tarik teuing setan maledog sapoeing cuk setan kikuk-kikuk aing mah geus teu di dinya. Nah di mana maneh tan? Na iga sia. Nu disebutkeun jumroh mabruroh di ditu jeung balik ti ditu setan dalam kalbumu selalu kau usir dia, kau jumroh dia. Tong lila teuing ti kamaot we kitu. Dengan sakeudeung ti kamaot teh paling 30 20 taun. Alhamdulillah. Ya, mun teu ngaji hikam dibanding jeung praktisitas haup. Ieu teh lain keur ngawur ngomong teh keur ngabahas hikmah nomor sabaraha tadi? Jadi teu isuk ti kabeurangan menang dua tadi teh. Teu rugi henteu menang dua ge da. Da urayanana panjang lebar. Lanjut. Qayyadat ta'ati bi ayanil awqati kaila yamna'aka anha wujudu taswifi wa wasya 'alaikal waqta kayata bakiyalaka hissatul ikhtiyari. Tah saya mantes geus dibahas dihana. Ta'at ibadah ka Allah teh diatur ku Allah. Kenapa Allah mengatur? Karena Allah maha tahu keadaan manusia. Bagaimana tidak tahu wong ya penciptanya? Marifat. Contoh marifat. Kamari ku ana dicontohan marifatnya seberat tingkat kamari. Kahiji sinaon. Nyahoan kasinaon. Naona. Ngarana nu kadua nyahoeun sifatna sinaon si Asep katilu si Udin nyahoeun naonna malah si Agus mah zatna. Ini urang tambahan deui wawasan marifat saeutik naon ajengan contohna comro aya kadaangan di yeun tina sampo di jerona make oncom comro di jerona digulaan misro di jerona aya suuk sukra urang Malayu ge nyebutna teh sukra we teh suklem kuduna orang Jakarta nyebutna canglem kacang di dalem tetep aja beli sukra ayo si eleh kusuna si taluk Jawa juga sukra nggih nggih padahal suuk itu apa? Jawanya apa? Kacang. Ning dalam apa? Hah? Jero. Ya jero cek suna. Cek Jawa. Jero bae. Jadi cangro tuh ya jangan Jawa mah kudu cangro. Lamun orang Jakarta canglem, kacang di dalam. Lain porno tong kasinggung ibu. Emang jajan ngomongkeun nu kieu meni reup-reupan eta beungeut teh. Asok tudang tuding jeung si Aman. Enten. Si Ujang usahana kana comro, isuk-isuk nyieun comro 40. Saha? Ya. Si Udin sobat si Ujang
ngiluan nyieun comro. Jang ngiluan euy, naon dieu? Teh ngiluan nyieun comro. Wah, siapa sok ngaganggu cenah. Enggak mengganggu, sebiasa-biasa aja. Benar we si eta mah tangan jahil. Apa jahilnya? Dicengekan jerona. Pan ieu geus lada teh oncom teh, dicengekan cengek golonongan jerona. Kusaha si Udin. Tapi dia pinter supaya tidak senjata makan tuan. Dikasih tanda ujungnya, dimonyongkeun sakti. Naonna? Syabrola. Tilu siki eta si Udin jahil tah. Begitu comro selesai di goreng, kawan-kawan pembeli sudah pada datang, Udin seuri. Di antara sobat si Udin teh si Asep. Nu sok balanya ka dinya teh kana comro. Udin teu tega ari si Asep kudu jadi korban mah. Nyieun contoh kita kudu make Johar Maknun kudul Juman Samarkondi Ucu kudu Asak Sastra. Da teu gampang nyieun contoh teh kudu pas. Hadirin sekalian, keadaan kolbu adalah seperti baling-baling kapal. Baling-baling kapal lagi tengah arti. Kudunuk ahartiun. Ia ilmu marifat jero di contoh anakku. Tugas mubalig, tugas kiai seperti itu. Taisirul asir, memudahkan yang sulit. Balung sapi. Teas atawa hipu. Sae hente. Bisa henteu mun dibikeun ka orok? Bisa. Bisa di blender. Anda berpikir, "Wah, kira aku balung sapi sakitu gedena kudu dibikeun ka orok, mana teu yang samututna?" Blender. Masukkan ke mesin. Jadi tepung, buburkeun we, bikeun ka orok. Memem. Surudut. Kita mah surudut budak tama, no problem tama. Masalah. Tah tugas maneh teh hikam nu sakieu hesena diolah deui ku otak, dipinta ka Allah, diolah ku ibadah, tika jadi babari ku jelema. Geus lila teuing yeuh mati salami Indonesia teh haus makrifat. Sebab kita miskin pembahas makrifat yang piawai. Tabu. Aya jago marifat nerangkeunana pagujud. Aya nu nerangkeun marifat teu teuleum dina marifat, ngalayang ting ka mana. Kita miskin. Terus terang, pengajian hikam Ramadan itu terobosan itu, Pak. Kita miskin pembahas rif. Tapi ka hikam pada naplek ku itu ku ieu. Aya nu make jadi kebesaran, aya nu teu make dipangpengkeun. Perlu gitu. Jole nagrog. Nagrog teh euy tong digogoreng. Najan ngaranna teu geunaheun kana ceuli. Ongkoh goreng eta ngaran lemur tetapi laku. Di Cibadak aya nagrog. Ka Garut aya nagreg. Greg eta mah. Di Geger Bitung aya nagrog. Loba lamun nagrog. Supaya rada pelemeusahan. Asup kana grog teh rada genah wae kana ceuli ku ana ditakwil tina nagriku goroko kod goroko goroko ya gruku nagroku tina goroko naon goroko teuleum teuleum dina kamarifatan urang datang ka nagrok goroko ya groku urang diajar teuleum eta mah ilmu gotak katuk ge dipaksakeun. Daripada kitu bulan Sapar disebut bulan lakian anjing heh. Di Omi mah jadi kitab laku. Anana mah teu ngentak kauntungan we. Teu, tara ngenta royalti tina ngaran kitab anak. Dokter ingilah bebas jung kitu. Penting mah loba jelema makrifat teh ka Gusti. Sudah, tadi jumroh. Yang harus kau jumroh adalah aya nu kaliwat teu? Comro. Tuhnya comro mah teu kaliwat. Comro
Ujang teu nyaho, si Udin nyeun comro dicengekan. Udin teu tega. Udin Asep. Heuy, hese ieu pagujud. Asep teu tega. Saya itu tadi itu cuma nak ngomong teh. Anu boga warung saha? Ujang, nu mantuan. Udin teu tega nanya si Asep kudu ngakan comro. Aya teknis cek Udin. Asep datang teu apa leuna rahasia. Pokoknya biasa we calonong boy colok am. Kabeneran rek dicokot ku si Asep nu monyong teh. Cek Udin, Sep. Naon? Panas di jero. Panas di jero macap kaki tiga. Asma lain. Ai asma mah atuh aya meuli broson pon duhana. Mun hek dikubungkeun jeung perusahaan menang duit yang ngomong heuh. Bisnis tah iklan. Aduh. Keukeuh rek cokot nu monyong. Atuh hayang daang mah ngaliwet geus sia teh kumaha. Tah maripat teh kitu euy. Tangkal cau cek batur cau we bungkur cek urang mah aya ituan. Nah kunaon make nyaho apa nu ngilu nyieun? Maksudna lain ngilu nyieun. Jadi apa rumus nyieunna? Geus sakit ulah. Qayyada taati bi ayanil auqat. Sok taat ka Allah teh euy waktuna teh make ditangtu-tangtu. Naon sababna? Sabab si jelema Allah ninggalkeun tea nu nyieunna teh acara nyieun comro teh tadi. Ya jelas malamu diperakpak 24 jam terus-terusan bisa ngeusan. Jika lo keun rerehela ulin. Punten, namun salira nanyo kelakuan anak, pika sebelen. Hayang sholat, umpamana sholat sunat 20 rakaat. Umpamana tahajud hayang 8, hajat 12. Tasbih 4 pan 20 nya. Mun witir tilu jadi 23 di luar Ramadan sarua we kitu. Kadang-kadang ana mah gilimring tuh ka juru itu tuh. Ka deukeut kulah. Kunaon Mang Jejen? Aing teh embung salat teh embung. Sugane ieu mah nafsu rada kaparaban meuseun bari nempo naon? Bari nempo kulah lebak salat. Hayo urang disiasat. Ninggang rek sholat tasbih na kamu naik ka lantai tilu ho resep tiluhur nempok kadang naik ka lantai masjid tu tengah puting ninyo kota kedap kedip dina pesa kadang mawa kopi panas anam ho belah dia we make roti yang ngagayem hula sakingku jelema bodoh kedul tolol tapi mungeleh mencari upaya beres sholat tasbih dirinya. Kungsi maneh nanyaona teh si Nandi teh sok nempoeun. Kadang-kadang barudak sok rek nubruk urang heueuh, murukanna naon bro. Kadang-kadang kuring nyelap teu nagunukan batu. Nah make hayang di dinya salat teh pendek di ditumbung. Di musala mu. Sugan dipapalerkeun ka belah mana. Tak kitu ai jelema butut berupaya. Ai salira mah teu kudu kitu da. Di hiji tempat ge hees. Teu wantun teuing pangarsa ngoreh-ngoreh ae batur. Nya aya rek teling mah syukur eh. Waktu kuat diganti-ganti. Eta ngaturna meni pelem aya Allah. Iraha zuhur, zuhur teh dohrun. Bisa tina dohrun, saatna panas. Naon tulang tonggong tas gawe ditinjau tina bab nyatu pelem-pelem nadaan tas capek cik Allah tas sholat tadi dinya oi hiji bisi terus gawe deui tong ripuh teuing ti kaburit bak bik reun heula lah sagede dipake barang daang geuneuh
tas asar nya. Yuk, pulang dari sini tidak bermaksud menggurui. Coba jam kerja kita jangan terlalu mengikuti jam kerja Belanda. Jam kerja Belanda dulu dari pagi sampai siang, siang makan. Tidak ada sholat karena mereka kafir. Kerja lagi umat Islam sampai sore baru sholat asar. Kuana dirobah di dia, dicoba. Supaya uak terugi, maneh terugi, uak berkah, maneh berkah. Nurek gawe di dia, kia carana. Setengah 8 masuk, setengah 12 stop. Mun aya di dia nunggu. Setengah 12 gawe kini apa di balai dukun. Run! Siap tuh, getol-getol teuing. Getol bari nyilakakeun. Sok dahar heula kadinya. Nu jelas aya waktu. Keur duhur keur persiapan. Bararangkat ka masjid. Geus salat teu heula sakedeung rek. Arudud tah lah. Hayang nyararaneut rek kumaha. Ke jam 1 maju deui. Jam 3 setengah jam sebelum asar. Stop. Eureun. Nyandeuteula siap-siap supaya asar barjamaah. Geus asar maju deui tika jam 5 dunungan teu rugi. Da jam kerja terpenuhi, manehna teu rugi, da ibadah bisa. Salah satu tapak ngaji hikam ti dieu. Geus karitu can. Hanyata encanana ge nyaho ngan. Gimana Rasul awe beuting salira leuwih sae patan anak malah pan ulah sok goreng sangga jadi jelema nyawanya. Ini ngata ngahaja uwa ditaikeun ka luhur teh. Naon teh? Regulasi keur-keur ngadukung sabab kuring teu bisa jauh ti kasunaan kuring teu bisa kuringna boga keyakinan leluhur suna maripatna saimbang atau bisa jadi leuwih ti Arab sabenerna mah da buktina Kangjang Sunan Kalijaga Jawa dalam Cikunul suna mana kitab hikamna eueuh kitab hikam Cikunul eueuh meunang syahadat tapa jeung bener asakan jadi. Wai urang elmu emelak beko. Elmu kudu ngan ulah. Aku gulung elmu teu jeung kana pengamalan. Baik. Tekananon bieu ngomong teh. Tekananon bieu ngomong. Hah? Waktu sholat. Dur maghrib. Secara biologi, secara fisik. Tiberang kepeting aya perpindahan. Datang mulai awal tunuh. Ah cenah henteu urang mah. Ti memeh magrib ge ti beurang mulai geus tunuh wae. Ari ibadah mah eta mah super kreatif ngaranna. Kaprahna adalah tunuh. Dai. Gai. Dai di ditu. Kang Romli. Sakareret teh kuring mah ngaji mah. Anak-anak anu baroga kemampuan cenah marantuan. Ya putrana Al-Mukarram Kiai Haji Ujang Abdullah Jawawi rayi ajengan cek kamari. Geureungeureuh yeuh nyieun ponok jeung mitohana di Citeureup doakeun. Lor, tekanana naon tadi? Maghrib. Isya adalah gerbang perpindahan antara masa kerja dengan masa istirahat. Bisaan teu Allah? Allah bisaan ngaturna. Tak kitu ulah sok mung. Ngadangukeun Allah. Ngadangu keneh bapa, ngadangu keneh kure. Ngadangu keneh Allah. Da deukeut keneh Allah ka kuring daripada saha? Tah, cing nu kitu teh euy. Nu kitu teh pake akidah kitu teh pake. Tuh, kaela yamna akaan hawujud taswib supaya maneh teu sok ngageser-geser waktu. Mun subuh dikaditukeun mana aya duhur, duhur dikaditukeun geus aya asar, tuh diatur. Ramadan diatur, haji diatur. Tong kabablasan punten ieu. Eta tokoh NU di pusat orang PB, saya hormat pada beliau, cerdas luar biasa. Tapi saya kurang setujunya sering mengeluarkan statement yang sebenarnya harus diolah dulu di seminar. Di muzakarah, di lokakarya. Sok dicepratkan harapun batur. Matak tidak akan naik jadi ketua. Umum. Getol-getol di ditu.
Pajajian wawuh jeung eta wawuh deket teh. Tapi pemikiran dia saya pakai juga. Ketika saya buat dulu membantu ibu wali kota Bumoli. Bumoli di kota Sukabumi diserang oleh ulama. Temenang imam kunaon teh ku awewe. Mun ditarik eta para kiai kalaluarkeun. Can meujeuhna di harga matikeun awewe teu meunang mimpin dengan hadis wa allaya tamma. Yen awewe teu meunang jadi imam, imam naon? Imam sholat. Beuing eta disebutkeun aya hadis layap lahal qaumu teh moal bagia hiji kaum nu dipimpin ku awewe harita keur situasi perang aya pihak lain nu dipimpin ku awewe awewena lemah. Apan eta aya Quran? Tah, Quran. Naon teh? Ar-rijalu qawmun. Kana di depan para ulama kota Sukabumi. Ya, saya karena sudah jadi geus jadi diruntuhkeun pan rugi. Nu ngahayang ngaruntuhkeun geus hayang ngarebut kedudukan teu murni syariat. Maka karena itu daripada anggaran rugi, saya sebagai tokoh kota Sukabumi, tokoh kabupaten, da abdi mah dua dununganana, pimpinan bupati wali kota, dua nana harideung ka dari. Harideung maksudna balageur kitu lain harideung ka kuring, tunuk lain ah teu aya kikituan. Ya. Ar-rijalu qawwamuna. Angkat kalimat qawwam. Qawwam berasal dari qawama. Fa'al. Cari ayat lain yang sama qawwam. Kunu qawwamina bil qisti. Jadilah kamu sekalian manusia-manusia yang qawwam dalam keadilan. Ari dina lebah nyaritakeun lalaki ka awewe qawwam teh jadi menguasai. Hati-hati Kementerian Agama, Anda menerjemahkan harus terus diadakan perbaikan. Banyak konsultasi dengan ulama salaf. Otu ramai-ramai di mana-mana. Budaya Sunda lalaki jadi raja, awewe jadi babu. Teu saeutik lalaki nu ngahina perempuan. Pamajikan saya teh nurut ka aing. Belegu ka salaki. Nya. Sentak sengor segala rupa. Mun salaki jadi raja, awewe jadi ratu. Mun awewe jadi babu, lalaki jadi bujang. Adil ngaranna. Kada ieu para kiai. Dina bab pernikahan kudu make hikam. Kita banyak tidak berkah rumah tangga gara-gara menghinakan perempuan. Ada penyiksaan, ada pemberangusan. Terselubung. Ya. Kada ya. Dulur. Pek salaki jadi raja, asal pemajikan jadi ratu. Kumaha carana? Kudu beunghar maneh neangan babu cing loba. Sesuai patul muin. Teu mampu, fleksibel. Nyai ayeuna urang jadi nyai jadi babu, aa jadi bujang yu. Cik pamajikan, wios abdi nyeuh, aa mulahan suluh. Sama-sama sederajat. Beres pagawean, nyai ibakcan. Atos, aa ibakeulanya, mangga urang sayugikeun. Ayeuna urang jadi raja, dangdan. Dangdan sing pantes. Ah, mamah didinya nya, bapa didinya raja. Mana ketuangan raja? Mana katuangan ratu geraheg? Hei, lain agul. Kuring jeung inung budak geus 30. Genep 30. 30 tahun rumah tangga. Diajar make kitu. Genahin. Loh, ponjung pop. Jadi hari ini ngangari jalu kawamuna. Lalaki menguasai. Jadi sakarep-karep. Anda tidak adil. Hari ini ngangkawanumuna bilkisti. Kudu menuk dukung. Kunu jadilah kamu qawwamina penegak bilqisti keadilan. Kenapa tidak? Ari jalu qawwamuna laki-laki adalah
pendegak perempuan yang menopang, yang mendorong, yang mengembangkan, yang memintarkan, yang menerampilkan. Jorok kawam jadi menguasai tungtungna. Nya urang poe ieu panrame wae sabaraha juta wae. Ti urang leupas ka belah ditu. Nu hasil aya. Hasil ku hasil, pan kudu make surat talak jeung segala rupa. Geus puguh ayeuna mah aya anak irungna inungna demes anakna marancung. Lain hiji lain dua ribuan. Ribuan di Sukabumi jeung Cianjur Jawa Barat pagudangna. Indramayu teh. Banjarmasin Madura. Ah jadi ka dinyajing. Layamna oka. An ka wujud taswif supaya ulah beh ditu ditu ditu. Wa wasalikal waqta. Hek dilegakeun waktuna teh teu kieu. Duhur asar teh jam 12 leuwih duhur. Setengah satu asar. Merakpek ripu. Lamun tulus 50 waktu bareto. Bagi we 24 bagi 50. Setengah jam sekali nyawa. Rada duh repot oge. Keur jelema kadua mah mantak jelema nu saroleh ditamal ku sunat. Ku sunat. Wassalamualaikum waqta kae tabqo. Tabqo pe tabgialaka hissatul ikhtiar. Supaya bisa milih-milih teh tadi. Hayang rada eta ah salat asar mah rek anggo acukna nu ieu. Salah satu kebiasaan jelek kita salat tara gini. Lamun rek indehoy gini. Lamun rek holiday gini, rek nongkrong sisi jalan gini, salat gagabah. Khudzu zinatakum inda kulli masjid. Cing gining ai rek salat, ngomongnya anage ka maneh da anage teu eucreuk. Pemininggal al-mukarrom pangarsa mah mati par heulana. Apa? Apa? Guru ana pesantren Cirjul Atpal. Rek salat teh meunik leuwih ti rek cang hareupan presiden. Tang dosan rapi. Eta nu kitu-kitu ibadah halus eta. Kaasup kana ngaraksa kawajiban tadi. Tinggal pangarsa abah kapungkur sok nganggo jas nu kamari eta. Menjelang waktu salat teh meunik kos bade nganyang ka presiden nuju ngantos di luang tamu istana gitu. Gini. Kalakuan ana kusabab ana lila jadi tukang kuli minang salat samarangan. Sajadah cukup ku anuk baseuh kadang-kadang. Terus terang jujur, anak matong diturutan ku salira. Goreng akhlak dina ibadah. Cenah kitu imah ngajina teh kiai teh. Apaan hikam? Nareka bohong ka jelema. Bisi salira kos anak gorengna robah sikap. Nya, tongkos anak gorengna. Lanjut. Dah. Bismillahirrahmanirrahim. Alima qillata nuhudil ibadi ilal jannati bisalasili. Lain-lain eta. Alima qillata nuhudil ibadi ila muamalatihi fa aujaba alaihim wujudu taatihi wujuda taatihi fasaquhum ilaiha bisalasilil ijabi ajiba rabbuka min qaumin yusaquna ilal jannati bisalasili. Urang urang ngomong bahasa ieu teh tatarucingan ieu mah tatarucingan tungtung nama yo barek tatarucingan sunah heula toktar kae cengklak eta kae cengklok kainga gogosur lauk naon kae cengklak eta kae cengklok kainga gogosur lauk wuluku wuluku singkal cengklak cengklok ngagusur lauk pan muning di tukang digugusur lauk salah ngomong deh oh. Kae digugusur lauk teh muning. Naone wah pokona produk jahiliyah mah dongeng jeung carita gedebul moal eleh ku batur. Kiai-kiai anu cicing di kulawarga Kiai Saroleh mah kurang nu kieuna. Kurang bumbu. Rek nanya aya cakulutuk ngeunah teu.
Caukulutuk enak enggak? Enggak. Siki jerona tapi dijamel di dieun rujak tumbuk megenaun. Jadi jelema cara kieu mah loba cukulutuk. Bumbu jahiliyah aja bregaing mah. Da Rasulullah berhasil mawa jahiliyah teh pan ku apal sifat jahiliyah na heuh. Man lam ya'rifi syarra wa qu api. Jelema teh nyaho kana goreng sok ka bawah. Kana goreng mah kudu nyaho ngantong ka bawah heuh. Kang keur naon kang didinya? Jadi kieu keur nyoba meneliti awewe-awewe nu bararengal ye. Iku akan dicoba hiji-hiji. Ah, atuh aya kitu mah lain meneliti belegog. Yah, kade ulah. Dicoba heula ku aneh, ternyata bener. Ikhtilaful laili wan nahar. Eno hideung mah rada puleun. Aing jahiliyah. Nah kunaon ajengan rek asup kana 200 opat make toktar eta ditungtungna tah. Eta tarucingan. Urang tah tarucinganna hayu ah. Aitimu mah genah seteh. Cara nu boga motor, rek jemping rek kumaha, rek tong medan bisaeun. Da timu. Maneh kumaha pikiran ieu naon manana? Ai weh mah geus tuman weh mah geus lain agul geus paham bener. Kan bayang tepan. Hayang ilu ka urang hayo. Yusakuna. Ayo, kaumun. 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 Geura tong make eta kaumun. Yusakuna. Bisalasil. Ilal jannah. Yusakuna. Ilal jannah. Bisalasil. Di akhirat aya nu dibelenggu teh calon surga, calon neraka. Calon neraka. Dibelenggu ari ieu tempo nu ka surga ku belenggu. Belenggu naon euy eta itu ngajawab eta. Oh sateu ayeuna geus diterangkeun tadi mah bingung keneh. Allah Maha Tahu qillatan hudil ibad, saeutik kebangkitan kolbu untuk ibadah seorang hamba ilamu amalatihi. Karena itu fa'aujaba alaihim, maka Allah nurunkeun salat wajib, saum wajib, zakat wajib, haji wajib, jihad wajib. Nurunkeun kewajiban-kewajiban eta. Wujudu taati fasakuhum ila bisalasil ijab. Fa'aujaba alaihim wujudu wujuda taatihi fasakuhum ila bisalasil ijab. Jadi kewajiban-kewajiban-kewajiban adalah rantai keur ngagusur jelema ka surga. Jelema digiringkeun ka surga make rante, rante kewajiban. Ai pasunatan mah teu rante. Ai pasunatan mah fakultatif arek mangan teu ge teu sawios. Dibegawe, diganjar, teu dibegawe. Teu disiksa, dibegawe, diganjar, teu dibegawe. Teu disiksa naon mah? Sunat mah. Ningalkeun salat nanaon teu? Nanaon da hukumna wajib. Ningalkeun salat fardu. Ningalkeun salat sunat nanaon teu? Nanaon. Tah eta cenah sebel jeung-jeungan jejen teh aing mah. Apa nanang ngecekel otak maneh? Di ka mana otak maneh makrifatna? Ternyata heuh da kakarek pan ngaji hikamna ge meureun. Anu karek sakari, anu karek dua kali, sakali ge dituna kitabna teh dimutolaah di imah teh dieu. Ge panggih kana grog deui Ramadan, sakitu ge geus alus langanan bener hirup teh. Hayu alusna sih ditapakuran. Hek bae rek unggal taun ge nuhun. Ana boga batur, dawuh maneh ge anu mah ngamutolaah kama. Ku sorangan malah leuwih gancang. Leuwih gancang ku sorangan teh lupa ngecebrek ge. Kadang-kadang anak lain agul buku 500 salaman sapoe beres. Saya ke Palembang, langanan Palembang. Di mana tempat pajajian di jalan. Kapten Rifai. Di sana tempat saya, di rumah Bapak Haji Bakri, mantan anggota DPR RI, jago kopi Sumatera Selatan almarhum. Anaknya Insinyur Samsul Bahri. Pokoknya anak itu kudu di hotel, mungkin kali itu disediakan rumah besar dua lantai, kamar rek nu mana,
karena teman Bung Karno dulu, maka di bukunya banyak buku-buku Bung Karno. Sedang ana jadwal geus pinuh, 3 hari di Palembang, geus pinuh di Sumatera Selatan, ka Jambi ka mana-mana termasuk. Tapi ana kudu menyempatkan baca, saya ambil satu. Pak Samsul, boleh saya pinjam ini? Silakan. Cuma jangan dibawa ya Pak Kiai. Itu koleksinya ayah saya soalnya, bukan apa-apa. Dan tidak bisa beli. Cokot ku ana hiji, riwayat Bung Karno, sakieu halaman. Jadi dina mobil dina nanaon rek ngaji ka ditu baca. Beres gitu. Tong sok hiji kitab dia menikah keburu lecet tuh. Barereskeun. Waktu-waktu luang pakai maca. Tong sok dipake nongkrong tuh para rubuh supaya nambahan ilmu. Baik, kembali ke tadi. Salah silil. Lah, jadi leungit tadi nu diomongkeun teh. Ngomong naon teh nanti tadi teh? Lain. Sunat nanaon eta nanaon. Bareto dibahas ayeuna encan ieu karunya. Hayak maneh poho deui dieu. Ceuk kitab usul fikih ari sunat mah dipigawe diganjar, teu dipigawe teu disiksa. Mere kesan ningalkeun sunat mah teu nanaon. Ari tadi mah ulah tika getol kana sunat kawajiban ditoler-toler, ayeuna wajib mah geus puguh diutamakeun ngan kade kana sunat digagabahkeun. Jangan berpemikiran bahwa pedah ceuk takrib hukumna sunat mah teu dipigawe, teu disiksa, tapi ka dianggap teu nanaon. Ye kudu ku tasbih deui wae asupna Kang. Waduh, doakeun ana sing bisa ya. Insyaallah bisa sih. Ngan kondisi beda jeung taun kamari teh. Salahna naon? Rajab ditarima 60 peuting kamari. Da eta nu ngaronang sok maraksa wae. Nyeun merek di dinya, maaf Kiai tidak menerima undangan. Ah tu jeung ngancen aye ka abdi mah, yeuh lecek nu hiji piraku ka abdi mah. Teu sih masuk kitu cen jadi ka abdi mah kamari. Beak deui termasuk ieu tah. Cek beliau teh pokona ulah ditinggalkeun banjar mah ku pajejer. Geus kumadung. Mencara nangka mah geus kumadung. Tak kuring sok maksakeun ka banjar. Datang ka ditu perang peuting burit cecer waktu. Ya, geus. Jadi ena rada lungseum meusan. Tapi teu nanaon aing ngomong mah kuat keneh. Heuh, dulur. Bismillahirrahmanirrahim. Ulah poho. Yen amal teh bakal ditimbang. Wadahna ngan ukur dua. Amal hade, amal goreng. Ibadah wajib asup kana wadah hade. Ibadah sunat asup kana wadah hade. Paharaman asupna kana goreng. Jorok kana kasubhatan asup kana goreng. Rek nyebut makruh letah teh ngan sieun kasinggung gitu. Da makruh ge kelompok. Hayu urang makruh mah meuni dah dipigawe teu disiksa, teu dipigawe diganjar. Mantak teu nanaon teu geulagna teh. Coba orang make kalimat makruhun naon cenah? Makruhun. Segatna isi maful madina kariha. Naon ari kariha? Ijin. Jadi makruh teh perkara nu di. Nah kunaon maneh make dibijaksanakeun? Ada teu pirai mah teh bang dipika ijin. Mun teu ulin kana grog teu kapecet anu kitu. Da lain pinter si jajan, lain aya nu mantuan nu kieumana. Ha. Kacaritakeun jajan ditimang amal engke di akhirat, kacaritakeun imho. Belah katuhu wadaha de eta belah kenca. Nalika ditimang amal ibadahna teh ternyata saton. Piraku satonnya imahe. Imah kacaritakeun ana we ajengan. Saton gitu. Kak gorengan anak 1000 kilo. Berat kemana?
keur nerangkeun ilmu heureuy ulah leungit. Da heureuy teh ibadah teh sabenerna mah ngabungahkeun batur. Ulah sate heureuy nyilakakeun batur. Kahadean saton kagorengan 1000 kilo. Berat ka mana? Jejen calon neraka, calon surga. Faman sakulat mawazinuhu faumuhu hawiyah. Faman hopat mawazinuhu fawafi isyatirodiyah. Dibalik. Faman sakulat mawazinuhu fawafi isyatirodiyah. Dan baik itu bantuan. Waman hopat mawazinuhu berat hade ka surga eta berat goreng. Ari iya. Jen kira-kira tuh jen ngeureukeun pisan kan akhirat teh mere pahaman ka maneh. Lain anak keur ngaguguyonkeun akhirat. Sabab teh saeutik jelema nu kedua kana sunat gara-gara dateu nanaon teh tadi ai pok ceuk jejen ninggalkeun sunat nanaon. Ai kalimat mah kieu dipigawe, diganyar teu dipigawe. Teu disiksa, tong dirabah jamul jawab eta mah. Warokot eta mah. Undang-undang Allah eta mah. Tapi nalika nanaon jejen boga kreatif. Ya, migawe sunat. Tiganya teu migawe sunat, nanaon. Naon nu dimaksudkeun nanaon teh jejen berbahaya. Bahaya di belah mana cece? Ecan ngarti. Jadi jejen teh tadi teh bingung, kira-kira malaikat punya malaikat bingungnya. Kira-kira malaikat rada bingung kemana ke dia jelema. Ayol teh nu gegeroan. Moal kitu moal imah imajinasi pa jejen. Kepiawean mang jejen dina ngabahas supaya ku jelema bodoh ka hartieun. Oi. Di belah pasir, malaikat teh keur naon tadi pasir. Umpama imah. Oi. Aya naon? Tong wae diputuskeun teh jelema. Naon kitu? Ya anu tinggaleun. Aya nu tinggaleun, can katimbang moal aya malaikat tinggaleun. Agan mah da kudu ka harti ngaji. Hikam teh hikam cuh. Naon kitu? Ieu si jejen basa rek ngadaang bubur di bubur bunut maca bismillah teh tadi. Maca bismillah. Eta teh ibadah wajib ibadah sunat. Oh salah ngomong teh oh, itu nyanya teh geus rada teu pati cerdas. Balikan deui ah. Oi. Tong wae diputuskeun teh jelema nah kitu aya nu tinggaleun naon? Amal goreng. Naon kitu? Basa jajan nyupir reka Bogor lebah Cibadak nelak-nelak bujur awewe. Keur nyupir teh kitu we. Ai asupna dosa gede dosa leutiknya. Ai sakali-kali mah dosa. Asupna dosa leutik bener Kang, jinah dosa gede. Karek ningali kitu. Ditimang ternyata 5 ons. Dan dosa leutik atuh jadi 5 on. 5 on 5 on. Ai keur matang. Ngan 5 on ieu saton, ieu saton ditambahan 5 on. Juleutna ka mana? Mendekati jejen calon ahli naon? Gara-gara ta ulah sok ngaremehkeun dosa leutik. La tu hakir sogiro. Ah teu pikiran nu kitu na ulah-ulah teuing. Ningang ditimang we. Gede leutik sarua we dihijikeun. Tanu hiji geus rek nyokot palu malaikat rek ngabeletuk mutuskeun jejen ka neraka. Oh, itu belah ditu aya deui. Naon ieu teh ngaganggu we ka dewek? Geus rek diputuskeun ye jelema. Tong waka butut-butut ke si eta aya keneh can ka kilo. Naon kitu basa rek ngabubur maca bismillah. Ya tutupir nu kitu pangpengkeun geus ulah kitu. Kudu adil. Asupkan atau asupkan. Sup teh 5 on. Memeh diasupkan ditimang heula dina kiloan leutik 5 on. Jadi sekali deui
jadi sekali deui jadi kurang cerdas saudara. Saudara kurang cerdas. Amal hade mah hiji banding 10. Amal goreng mah hiji bayar hiji. Manja abil hasanati falahu asyaru amsalihah wa manja abis sayiati falayuza ila mislah. Lamun 5 on jadina. Hari kahadean mah dilipatkeun wae ku Allah da geus canggi jadi 5 kilo. Maja bismillah teh. Jadi berat ka mana? Julaot ta julaot? Berat ka mana? Eueuh deui nu ngakerewan. Oy, eueuh deui. Geus kepaing geus geus eueuh deui na mah. Jadi jajan ka mana? Gara-gara sunat, gara-gara wajib. Lamun anak teu boga bismillah rek ngakan bubur ka neraka aing. Jadi ninggalkeun sunat teh naon? Cek ahli ibadah. Mantak aya kalimat nafilat. Ajeh, lamun lain pamere moal bisa ngomong gitu. Coba kumaneh hayana petakeun ngomong kitu hareupeun batur sok. Teu naon da ieu mah lain soal adab Allah nu kitu mah. Sok hadirin sararea. Ibadah teh. Aya wajib jeung aya sunatna. Ibadah sunat. Dipigawe diganyar. Teu dipigawe teu disiksa. Tapi ulah nganggap remeh. Sebab ibadah sunat teh mun ditinggalkeun nanaon surahna mun aya kajadian dina poe kiamat aman urang ditimbang sabola amal hade hayo ulah ditungtun terus atuh moal pinter meneh sabola sabola deui barang ditimbang amal hade saton amal goreng jadi sehingga kira-kira make kira-kira supaya kira-kira malaikat bakal kumaha ka manakeun ye jelema baru kanan anu gero ti belah pasir cuek ngaji hikam jeung aing mah aya heureuin aya dulagna aya kawihna tuh siap getas asar lah cuek heuh jasa heuh si eta tong waka diputuskan sabab iyo aya tutinggalun si eta basakur entang nyupir sebentar nyupir mobilnya kita boga kenaone atis eta eta si jejer geus nampiling kayak gitu basakur lompat atuh naik angkot seteh kita aja kan jajanan ngerah panas ya pak itu tuh panas tuh panjang mobilnya kuda kan dipa panas aja loh mama lain puna naun dapane malin tuh buka biaku kudu deh kayaknya ningali naun lamun ningali bab dosa eta teh dosa leutik ya kira-kira barang dikilo teh ngan sabarahaeun naon teh tapi tetep ngajulaeut kana kagorengan waman khopat mawazinuhu paumuhu jadi si Udin si Apur si Nanang si Aden ngaran maneh lah calon mana ayeuna mah tah eta hakim malaikat geus nyokot naon rek naon yen saha teh tong aing sia rek dikamanakeun lain legek da inget tuman ngurus profesor ge kieu-kieu ku deka heuh komo si laing ulama bararana ge ku deka di kieu-kieu we diheureuykeun geus geus kitu ti ditu na we tu ilmu ka mantasa bener kemampuan ana mah ngaheureukeun jelema mah komo maneh beres teh. Teh naon deui? Di mana? Kumaha cenah? Bangun pantas dina lampingnya dicadas pangera ti luhur. Oy. Oh. Terus. Naon kitu? Naon kitu? Basa rek naon?
Atang bubur wae siapa tarang ada bubur tara. Sampo gitu atus teh. Lah, nilegek bubur. Dibobotkeun ngarah wakiahna dipigawe ngarah baleungar maneh. Cara dewek bubur bunut cek aing super. Oh, ayeuna mah baheula mah nya kitu teh we. Balang sacu. Geus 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 geus. Maka dinaon. Naon teh? Memeh diasupkeun kana kiloan gede, dipecak heula dina naon? Dina kiloan para geeta, para ginimbang masuk nu lemet teh heueuh. Ngan sabaraha? Diasupkeun we ka mana? Sok ngomong jeung hadirin. Berat ka mana? Sok mana jadi hadirin? Sarua, pan rek di kitu tatungtungan engke, keun anteplanan. Alhusul badat ta'ab au kopi nafsi. Hasil sanggeus capek pelem. Kadinya ngarahna, kunaon ari nginum jamu-jamu nu amis nu pait heula. Lamun nu amis heula, tungtungna pait tegena. Nu pait heula, keun antep pancen salah jelema teh. Di mana-mana di Malaysia, di mana-mana kuana ditanya, "Samul la payai?" Samu saja. Cek orang Jawa, podo bae. Bae, oh, onda bisa, da bisa cek urang. Teu bisa sarua, sabab ari amal goreng mah. Ari amal alus mah. Maka atuh maca bismillah rek ngadaang. Oh, sampo kitu, tak kitu cing jujur. Jadi sakumaha? Akhirna atuh jadi ka mana? Gara-gara wajib, gara-gara sunat. Matak tah torekat teh kitu torekat. Wajib dijaga dianti-anti cinggu mati sunat dipigawe. Teu ngaremehkeun sunat. Uhuy, eta nu kaharita teh. Oi, tadi geus surudut teh. Loba baweun balik teh. Isukan bari numpak bus. Oh. Cek cek jelema, ada apa, Pak? Ini lagi praktek dari guru saya. Padahal gunam. Surudut. Ah, kunaon ah? Eta tak duh sop hareupeun. Da ka mana jorna heuh. Pasakohum. Jadi jelema ka surga digiringkeun kunaon? Siga namun ku anak ditambah 5 poe deui mah hayang balik ya. Lebah ilmu mah. Tapi da moalan ge geus eta isukan tong ganek. Lanjut. Aujaba alaika wujuda khidmatihi wa ma aujaba alaika illa dukhula jannatihi. Tak ta beunta, beunta, beunta. Hayo atuh maneh nurutan. Ieu mah kudu beunta. Kunaon Allah make mereka wajiban ka jelema ngarah ka surga sia. Ai panyate Gusti teh nita salat teh nyiksa. Nita sedekah teh nyiksa. Cek Gusti naon perluna aing ka sia? Sia salat teh namahan beunghar aing. Sia ibadah teh namahan beunghar aing. Sia teh ibadah teh mantak terang. Bangkrut aing. Aing nya kitu sote kasilingnya diakeun pigaweun we. Sang harapan, kafir galak sang harapan, kafir cicing sang harapan, kaum munafik sang harapan, ala kurang kabeh proyek woi. Gede proyek gede. So, urang najing gede. Kita punya proyek besar. Lanjut. Manistaghroba ayyang qadahullahu min syahwatihi wa ayyukhrijahu min wujudi ghaflatihi. Fakodista jazal kudrotal ilahiyati wa kana Allahu ala kulli syai'im muqtadira. Ngerti can? Kir ta mikir, mikir, mikir. Sim salabim nanti jaja. Aingah sabenerna mah ieu teh ngerem ceurik, aing kudu bejakeun. Ieu heureuy kieu teh ngerem ceurik. Lamun sa ujratna langsung ka dinya, geus ngagaukeun.
sakikit watru. Manes jadi lalaju itu ajengan jejen menang kitu. Entak dikengkalkeun kana heureuh. Kenyong. Hayu urang sok salah. Hayu urang sok poho. Hayu urang sok ngaco. Saha jelema ngaremehkeun kana salah, coba eta. Hayu panyatu salah teh, pan eta teh diskotik heueuh. Ku anak baheula geus dianggapna kitu patut doraka. Kersaning Allah ngahaja. Manistagroba ayun kitahullahu min syahwati. Saha jelema nu ngagorib-gorib, ngaaneh-aneh. Hayang disalametkeun manehanna tina syahwat, hayang dikaluarkeun tina poho, sarua we jeung ngaremehkeun pangeran. Dijieun kagorengan da diri maneh. Tuluy maneh lolongseran hayang miceun eta kagorengan. Eta cek Allah nu kaing ditunggu teh. Dan naon hese na atuh. Lamun bener-bener Allah hayang nyalametkeun manusia mung nyieun raramean tong diturunkeun ya Adam baretoh. Kalau Allah tidak mau punya gawe, kalau Allah tidak bikin rame-rame kenduri acara. Eta acara Allah teh sabaraha mung sakedap dah paling ge 7000 tahun. Ngamainkeun manusia di alam dunia dimainkan ku Allah kurang lebih 7000 tahun. Pak, dari mana pajajannya 7000? Cek tafsir Jamal. Umur dunia dari Nabi Adam sampai kiamat itu cuma 7000. Cek tafsir Jamal ya. Eta mah geus timing, eta mah geus jamain eta mah. Ari umur dunia na mah miliaran tahun ngan dieusi ku jelema. Tadi na mah jin pernah. Matak barang rekian jelema cek malaikat ulah ge pan. Gusti bade ngadawa naon? Rekian makhluk khusus entong Gusti abdi bae ah, riweuhkeun sia eta mah. Eta malaikat nya nyahoana noh. Usir nya hoti mana? Nya kita punten ah. Cek malaikat tulus. Sebenarnya mah tong diturunkeun mah sia di ditu atuh urang teh meureun nya teu pelem cicing di surga teh da teu gawe heula. Pan eta nu ngeunah mah sambal godog jeung sepat teh tas macul ha. Ya mah hudang molor. Dagang hudang kagurang lang dang. Ah, masih halana yang. Nah, capek. Beda tas macul lutret kesang. Duh. Pak tuang heula mana? Aduh. Sambal godog bemes jeung sangu dicokot heula tilu senok. Surudut. Itu tiga nanon tadi tengah ngomong teh. Oh, asya mah surudut. Hayo poho anak ye. Umur dunia tu gini kuli bejaan ni kolot tu. Gus kolot ya 56 tahun ni cuma lagi 12. Sabara tahun? Ti iraha. Tika iraha. Ari Nabi Muhammad diwetonkeun ku Allah teh dina umur lain umur dunya. Umur dunya dieusi ku manusia ka 6000. Ieu mah saur tafsir Jamal dina nafsiran kata-kata bagtah. Belasan kali disebut bagtatan, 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 bagtatan. Bagtatan teh beginta ta. Beginta bagota. Tagening eta, eta lahayat taning ta maneh nyaho. Pinter maneh din euy, sugane nu mulung menantu euy. Jadi kadinya. Surat Muhammad ayat 18. Pahalian turuna illa sa'ata anta tiahum bagta. Jadi engke kiamat teh datangna ngadadak teu bisa diperhitungkeun. Eta mah Armageddon, Armageddon. Ya, malaweung jelema nu digali jadi duit, tuntun jadi film Armageddon. Boga buku Armageddon. Kudu boga aja jadi kiai itu. Asratus sa'ah. Anam meuli ti Mekah ngahaja. 10 tanda kiamat kubro. 52 tanda kiamat sugro. Fotokopi deh. Waduh, tangga angke dewe nyakadinya. Baina ngabuburuk kabeh moy. Nyakke dewe. Ayat tugu saya. Aduh, ayo kudu sholat lah. Mau nyaliwat wae apa naon tadi. Ani ingat rencananya, katanya. Hikam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.